Wa man azlamu mimman mana masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Dulu ya, ieu teh sebab turunnya ayatnya, ieu teh menurut saya 114. Sebab turun ayat ieu banyak ulama yang mengatakan sebab turun ayat itu macam-macam. Aya menyebutkeun ieu teh turun karena dulu orang-orang Romawi melalui rajana nya Titus Flavius Vespasianus mun teu salah. Ngaranna teh dinasti Flavia. Itu keluar menuju Baitul Maqdis. Nah, ieu salah satu bukti sejarah Yahudi dengan Nasrani perang. Jadinya lagi henteu sa ide, henteu sarua. Tetep sari hewa bae. Zaman Raja Romawi Titus kan. Nyerang Baitul Maqdis. Menghancurkan Baitul Muqaddas raja di Temple of Solomon dia dihancurkan kumaha, dibalang-balangkeun bangkai jelema kadinya. Dalam sejarah Raja Romawi saat itu menghancurkan Baitul Muqaddas anu eta aya dina wilayah Yudea, menghancurkan Yudea, Yerusalem. Menghancurkan Horoju Baitul Muqaddas, dia datangnya membawa pasukan menghancurkan Baitul Muqaddas karena tidak mau tunduk kepada kekuasaan Romawi. Yang agamanya beda. Romawi saat itu adalah Nasrani. Sedangkan orang-orang di Yerusalem pada saat itu kekeh kuat dengan keyahudianan. Yang diceritakan dengan sejarah, 3 tahun setelah itu terjadi letusan gunung Pompei itu ya. Itu zaman Raja Titus Flavianus. Gunung non ngaranna teh eta tah. Disebutkan jelema dinya pagaweana jina kan. Di wilayah eta tah. Itu zaman Raja Titus Flavianus. Ada lagi yang menyebutkan ini adalah zaman Nebukadnezar Bukhtunsor yang menyerang Yahudi teh, menyerang Yerusalem teh. Jadi lain Romawi lah ini, Babilonia. Sebelum Romawi. Di zaman kan aya Romawi ieu apa geus Romawi bukan Romawi kuno. Kan Romawi aya Romawi kuno, kan aya Romawi barat mun sebut misalnya. Kan pecah, ada timur ada barat. Sebelum itu bersatu. Nah, sewaktu masih bersatu namanya Romawi kuno. Gitu. Setelah pisah kan Romawi barat dan timur. Barat nu lebih hebat eta barat. Mana timur gitu? Timur ke barat lah pokoknya. Maka Romawi yang banyak disebutkan ya itu lebih terfokus kepada daerah-daerah yang justru sekarang asupna lebih banyak kepada daerah Asia. Romawi teh adalah Syria, Romawi. Suriah, Damaskus. Itu masuk wilayah Romawi. Ini wilayah Romawi yang terkenal sebagai Roma, Italia, Yunani gitu. Eta Yunani eta Romawi kuno. Waktu masih bersatu. Yang waktu itu yang kuari dijadikan ngaran-ngaran dina bulan urang teh kan Augustus gitu kan. Dan lain-lain Caesar, Julius Caesar itu zaman Romawi kuno. Kalau Romawi yang setelah kuno eta papisah kan. Aya barat, aya timur, mun teu salah barat anu kuat. Yang disebut dikategorikan harita eta pada zaman Nabi itu kekuatan barat disebut Romawi, kekuatan timur disebut Persia. Romawi timurnya sudah tidak disebut-sebut sebenarnya geus lemah. Eta Eropa kuali teh ya. Romawi timur teh. Yang kuat adalah Romawi barat saat itu. Lawannya Persia di timur. Kalau Romawi kuno itu belum, itu mah zaman Nabi saha eta mah, Romawi kuno mah. Dan zaman Kangjeng Nabi lain. Romawi kuno mah. Tumpul ina ngaranna ge, lamun Romawi kuno baheula anu aya eta di Yunani, cibar mah Yunani, Athena gitu. Kamu kan disebut Gulibatir Rum, ini Quran teh ya. Alif Lam Mim Jasad Ar-Rum, Gulibatir itu Rum itu maksudnya Romawi barat eta antara wilayahna teh masukna harita Suriah terus Yordania gitu kan berapa itu lah ya. Jadi lain Eropa anu kuari aya terkenal sebagai bangsa Rom gitu itu maksudnya Romawi Timur dan waktu itu sudah tidak diperhitungkan waktu itu sebab Muslim lemah ya. Hanya sisa-sisa doang ada kerajaan-kerajaan kecil pecah nu kuat adalah Romawi Barat nu harita daerahna mencakup tepikeun kana ka Israel nu kuari aya bahkan disebutkan sempat menjejakkan kaki di Mesir.
Satu riwayat mah menyebutkan itu turun ikhbaron memberikan berita kepada Nabi ketika orang-orang Romawi ada yang menyebutkan pada saat itu adalah Titus Flavius ya menyerang Baitul Muqaddas dihancurkan kunyana dia balas ku Allah setelah eta tidak lama kemudian hancur gunung meletus teh Pompei teh masyhur ceritanya. Ada yang bilang lagi, ini bukan masalah Romawi yang dipimpin oleh Titus Dea pada saat itu, tapi ini adalah ikhbar, memberikan kabar kepada Kangjeng Nabi tentang kejadian waktu itu Nebukadnezar atau Bukhtunsor menyerang Baitul Muqaddas. Dihancurkan kunyana Baitul Muqaddas Yerusalem. Jadi Baitul Maqdis itu dari dulu perangnya, bukan sekarang. Dibuah udah. Ada yang mengatakan lagi, itu dalil eta riwayatnya sarua muntasalah ti Imam Ibnu Abbas. Ada riwayat lain, ini tuh adalah orang-orang musyrik yang melarang Kangjeng Nabi untuk masuk ke tanah haram Mekah. Nabi temenang munggah haji, maka ada perjanjian Hudaibiyah. Selama sekian tahun tidak boleh pergi haji. Tidak boleh melaksanakan ibadah haji atau umroh. Orang-orang Madinah tidak boleh ke Mekah. Dan orang Mekah tidak akan ke Madinah. Perjanjian Hudaibiyah ya. Jadi Nabi ndek ka Baitullah dilarang. Turunlah ayat iya jika Allah wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Siapa yang lebih zolim daripada orang-orang yang mencegah orang lain untuk datang ke masjid Allah, untuk menyebut nama Allah di masjid dengan sholat, baca tasbih, bahkan mereka wa sa'a fi kharabiha, bertujuan menghancurkan masjid nanti ya. Menghancurkan entah itu fisiknya, entah itu menonaktifkan. Jadi kegiatan anu kaitan dengan agama di masjid eta. Taeh bae masjid teh. Itu bae jadi kandang hayam. Atau wasa'a fi kharabiha. Siapa lagi orang yang lebih zolim maksudnya jelema pang dolim-dolimna adalah jelema nu ngalarang batur untuk datang ke masjid, melaksanakan ibadah di masjid, bahkan dia punya tujuan untuk menghancurkan masjid bil hadam dengan dirubuhkeun masjidnya. Atau awet ta'til diantepkeun bae aya tapi fungsian dipakai salat henteu dipakai ngaji henteu dipakai ibadah henteu ngan aya simbolna beda semua atau penting asal orang boga masjid bae gitu diurus henteu eta wasa'a fi kharabiha asup kadinya. Maka kalau lebih jauh deh eta jelema-jelema nu ngalalawrakeun kana masjid ngurusan ongkoh tapi ngalalawrakeun asup kana wasa'a fi kharabiha. Tidak mengemban benar tanggung jawab dengan sebaik-baiknya amanah nunggus diterima tadi eta ta'til masukna ta'til teh nyabodokeun sebenarnya gitu ayana mah disabodokeun teu diurus ta'til eta kan itu dihancurkan itu masuk ke dalam kategori wasa'a fi kharabiya deui cenah pangdolan dulu ku situ ketika Nabi hendak asup ka Baitul Muqaddas teu meunang. Jadi ini sebab turun namanya tadi macam-macam ada yang ngomongkan zaman Romawi Titus Flavianus, ada yang menyebutkan Bukhtunsor, ada yang mengatakan ini sebab turun adalah karena Nabi dilarang hijrah, dilarang enggak haji ke Mekah. Sebab nama loba, tapi cek dina ilmu tafsir, ya, al-ibrah bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Yang harus dijadikan patokan cek orang mah adalah keumuman lafaz, bukan kekhususan sebab. Sebabnya memang Nabi dilarang pergi ke Mekah ku orang-orang kafir Quraisy mengikuti satu pendapatnya. Tapi nu dimaksud mah kuari lain eta doang lain. Pokoknya mah saha bae jelema di mana bae ayana yang melarang orang untuk ibadah ke masjid atau bahkan wasa'a fi kharabiha mau menghancurkan masjid, entah itu masjid dirubuhkeun geus aya masjid atau ta'til, aya mah aya tapi teu diurusan gitu. Nah, eta asup kategori man azlama mimman mana masajid Allah. Siapa lagi orang yang lebih zolim daripada orang kos itu? Maksudnya mah lain nanya ke eta. Maksudnya mah pang dolim-dolimna jelema nu kos itu. Gitu. Batur nek berbuat hade ulah. Tapi maca ngajina ulah sapotong. Ieu pan pernah dipakai ku jelema anu ke zaman corona teh. Wah pang dolim-dolimna jelema nek ka masjid ulah. Siapa ngajina sapotong? Pan tadi gak aya udzur berjamaah, udzur Jumat. Kalau khawatir kepada diri sendiri, takut kena penyakit atau ulah guys, uzur itu, maka ngaji itu kudu anggus. Ini eta dong, ayat nanya eta doang nu dipakai. Kan saling berhubungan semua juga. Ini kasusnya lain deh, iya. Yang batur ulahkeun. Naon ulahkeun ka masjid. Disegel masjid. Dikunci. Atau wasa'a fi kharabiha diajurkeun. Masjidna geus aya masjid. Atau ta'til, ayang-ayang yang tadi urus, kabodo los.
kita bari lebokan meureun gitu. Eta bahasa api kharabiyah. Tapi ini bukan menghukumi pemerintah saat itu, saat korota nu ngalarang jelema salat Jumat. Atuh teu asup ka dieu teu lain deui eta mah. Eta mah tadi urusanna uzur dalam berjamaah atau dalam salat Jumat tadi ada khawatir kepada diri, kepada kehormatan, kepada harta. Tadi teh asup eta mah ka dinya. Maka ngajina kudu anggeus, nya Quran teh lain saayat. Quran teh buadeg 30 juz, ayatna lain hiji doang. Ulah hiji doang ngajina. Dan semua saling berhubungan gitu. Urusan teh eta karak heueuh. Atau jadi beurit masjid eta karak heueuh. Asup ka dieu bisa. Bukan orang yang melarang Jumatan kemarin pas corona teh diasupkeun ka dieu, wah dolim cenah eta jelema. Oh dia pang dolim-doliman buat untuk Jumatan si ulaheun jeung. Eta ngajina teh anggeus, maka kudu anggeus ngajina. Atau anggeus mah anggeus ngan heesna doang anggeus kieu. Ulaika ma kana lahum ayyadkhuluha illa khaifin. Orang-orang seperti itu jangan dibiarkan masuk ke Mekah pada saat eta kecuali dalam keadaan takut. Tah itu kan perintah untuk perang. Lawan cek urang begitu. Geus Muhammad kuari mah lawan. Ulah sampai nyana bisa ngeunang asup ke Mekah kecuali dalam keadaan takut. Entah takut itu maksudnya nyana pilihan mau beriman atau mau tunduk bayar upeti. Ai akhifuhum bil jihad fala yadkhuluha ahadun aminan. Takutilah mereka, takut sing-sieun jeung. Sing-sieun mereka dengan jihad, nggak ngalawan dai. Fala yadkhuluha, makanya kana ulah sampai bisa asup kecuali dengan ulah bisa sampai asup dengan aman gitu. Ya terbukti akhirnya kan Makkah dikuasai ke orang-orang mukmin dan siapapun yang mau masuk ke situ harus tunduk. Lamun teu daek iman, mayar upeti. Tapi upeti eta bukan pengganti dari iman, bukan. Eta mah dalam rangka ngengke-engke sugan gitu. Jangka panjang. Mungkin sekarang dia nggak mau, mungkin nanti mah mau. Selama dia nggak mau, mayar upeti heula. Lain berarti gak ganti tina keimanan, geus kajen teu iman geus upeti daek mere duit, lain. Agama memperlakukan yang demikian bukan sebagai upeti, itu bukan sebagai pengganti dari keimanan lain. Itu dalam rangka dakwah. Dalam rangka dakwah. Estain janda iman kuali mah sugan engke mah ngan selama belum mau iman harus ikut perintah bayar jizyah upeti. Jadi ya perintah untuk perang lawan gitu. Jelema-jelema anu menghalang-halangi untuk datang ke masjid ke Baitullah saat eta harus dilawan. Lahum fid dunya khizyun. Bagi mereka orang seperti itu di dunia ke diberi kehinaan ku Allah. Hina dengan cara apa? Dengan cara dibunuh melalui peperangan atau hidup tidak dibunuh tapi ditawan jadi tawanan. Atau bayar jizyah, bayar upeti gitu. Terbukti kan? Ketika Futuh Mekah dikuasai oleh orang-orang mukmin, pilihana anu ngalawan dipaehan, anu teu ngalawan ditawan gitu kan. Tidak mau masuk Islam, ucap syahadat ya bayar upeti. Tapi damai, artinya damai, ditaklukan ya, tidak mulai peperangan sengit. Bahkan hari tadi disebutkan ketika ada yang nyekel kunci Ka'bah. Bahwa Rasul hayang ka Mekah, hayang ka Ka'bah ulah diulahkan. Kuari begitu Islam masuk ke Mekah dikuasai oleh orang-orang mukmin Mekah, aya jelema anu nyekel Ka'bah anu baheula galak teh. Ditewak ku Sayyidina Ali. Dipentak kunci, dipulintirkeun leungeun, dicokot langsung kunci. Dibawa jelemana. Iya ya Rasul. Nu baheula ngaulahkeun ka urang teh aya. Baru kumakeun ku ari. Cicing jelema eta. Tapi Rasul malah ngajawabna, "Bikeun deui kuncina ka nyana." Ka Rasul. Sayyidina Ali dipegat kurang mah molohok lah kitu. Kok bikeun deui sih disebut kurang mah. Bikeun deui ku ari ka nyana. Aju tadi nyokotna kumaha dipulintirkeun ku urang leungeun. Main tahampura ka itu cik Nabi. Tapi justru dengan lembut kos kita eta kunci dibere deui. Ka jelema eta nu padahal eta nya keur gagah keneh begitu. Ngalarang Nabi ulah ka dieu. Tapi begitu nya eleh, Islam datang ka dieu dikuasai, dicokot kuncina paksa ku Sayyidina Ali, dipulintirkeun leungeun ge. Utsman bin Makhzum mun ngaranna teh nya kalau kuncina teh. Dicokot, didatangkeun ka hadapan Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi malah bikeun deui ka nyana kuncina.
Jadi mana nyokot tadi kumaha dipulintirkeun ku kula leungeun ganjrieun main hampura meh gitu, gitu. Dengan lemah lembut seperti itu. Akhirnya dukuh kitu tah lama-lama masuk Islam. Nabi mengultimatum, siapa yang masuk rumah Abu Sufyan selamat. Abu Sufyan saat itu derengkot kafir Quraisy. Mun hayang selamat asup ka itu ka imah ketua sia. Ulah aya di luar. Mun aya di luar berarti nyari mati. Saya terbukti pada saat itu jelema-jelema orang-orang kafir Quraisy yang menghalangi Nabi saat perjanjian Hudaybiyah ulah ka Mekah 3 tahun mun teu salah perjanjiannya, tapi dilanggar justru orang-orang kafir sendiri. Bahkan perjanjian itu seperti lebih naon ngaranna lebih memihak kepada orang kafir. Mun aya orang Mekah datang ke Madinah, balikeun deui ka Mekah. Kasih Islam maksudnya udah diterima. Tapi mun aya orang Madinah, balik deui ka Mekah dek murtad kajeun. Perjanjiannya teh. Apa eta? Ngaranna pinter kodek. Sayyidina Umar saat eta marah besar. Tapi Nabi tetap menerima. Cuman satu yang Nabi minta, jangan diganggu orang ngomongin Islam. Dimanapun. Cek Abu Sufyan, siap, kos gitu doang ya. Tapi ternyata eta. Maka dialog itu bunga dampak gede gitu. Jadi Sayyidina Umar marah kata, dia mengarugikan orang ya Rasul, kajian. Ternyata Rasul punya strategi yang tidak dipahami oleh rata-rata para sahabat. Rasul minta gitu doang. Yang penting orang-orang dimanapun, mau di Mekah mau di mana, ngomongin Islam jangan diganggu. Antepkeun biar dialog diskusi tentang Islam itu ada. Aya jelema ngomongkeun agama di Mekah teh. Mulai kapikir nya, coba cek sia agama Muhammad bener teu? Kayak orang mikir heula, cek aing mah asa bener gitu. Jadi pangeran hiji urang pangeran ngabadag kumaha nya? Aja gara-gara pangeran yang menang tina roti, jadi urang lapar aku urang di dahar, asana asup akal agama Muhammad ya. Wah berkembang. Akhirnya yang datang sorangan kan, asup sorangan, tertarik sorangan. Eta strategi Nabi. Maka jangan dianggap enteng dialog atau diskusi itu ya. Hari itu dianggap enteng ke orang-orang Mekah, ke orang-orang kafir. Let's stay kos gitu ya. Tapi ternyata terbuka orang itu. Ya. Maka zaman baheula, zaman Orde Baru, cenah kan diskusi dilarang. Karena eta membahayakan untuk kekuasaan manehna. Gitu. Orang kumpul-kumpul dilarang, demo dilarang, naon dilarang, membahayakan. Kuari mesti menangkan, parah teuing. Parah teuing. Kabablasan, kabeh nama demokrasi. Padahal jangan boga aturan. Kita bebas, tapi jangan mengganggu kebebasan orang lain begitu. Orang bebas silakan gitu. Tapi ulah penting nggak ganggu batur. Jadi aya batasan eta. Ibu kabeh bebas. Nah, jadi bebas teuing. Nah, jadi lain demokrasi gitu kan. Kayak ayat turun banyak yang menceritakan sebab turunnya, tapi tadi cek ulama bahwa yang dinilai nggak perlu sebab yang khusus, tapi lapannya saja yang umum. Artinya berarti ia berlaku bagi siapapun, eta termasuk jelema-jelema anu ngalarang jelema datang ke masjid, ngarubukeun masjid, dolim lah terhadap masjid gitu. Khususnya terhadap tempat ibadah khususnya. Itu orang-orang seperti itu adalah orang yang sangat zolim. Secara umumnya deh jelema untuk migawe hade tapi diulah-ulah. Dicegah-cegah, atau bentuk pencegahan nah kumaha bae eta. Mau secara kelompok, mau secara pribadi gitu. Ya jelema kucuk udah ngaji kamana siang ngaji. Siang ngaji bae mending ka dieu jeung aing ngobrol. Eta ge sarupa ngahalang-halang ngaranna. Batur bener dihalang-halang. Nah, ya tahapnya tahap pribadi dan tahap kecil. Bisa tahap gede, bisa. Bersekongkol untuk menciptakan jelema teh supaya ulah deket ke masjid. Atau tadi wasafi khorobiha. Berjalan, berkelakuan dalam rangka menghancurkan masjid. Entah hancur bangunanana supaya ulah aya masjid gitu, atau ta'til tadi. Ta'til teh bangunan dibiarkan ada tapi hanya sekedar bangunan. Awuhrokna gitu. Awuhrokna. Teu diurus. Terus maksudnya lain listrik dibayaran atau eta mah urusan kos kitu mah kecil, maksudnya tadi urus dan jadi urus eta nah gitu tah. Tadi manage. Jadi ada tapi tidak berarti. Kayak tapi kos eueuh. Ya kan kos kitu
perintahna ya harita nabinya perintahna ulaika maka adalah kudu non sing sieunan bil jihad kudu jihad lawan gitu kurang benerkeun maksudnya benerkeun dalam rangka itu perintahnya gitu nabi harita disesuaikan baik gitu kalau bawa di yang termasuk dengan bisa dengan ilmu lawan ku ilmu bisa dengan harta lawan ku harta bisa dengan jabatan gitu ya kekuasaan lawan ku itu supaya tidak terjadi orang dihalang-halangi dan tidak ada terjadi perusakan baik perusakan fisik atau perusakan makna kepada masjid tersebut ya asal ada orang lain hancurkan malah kecuali dibangun deui meureun ngarenov aja can ngadenge lah aya masjid dirubuhkeun kada henteu setuju gitu can ngadenge tapi mun taktil malah loba asal membiarkan masjid terbengkalai taktil atau masa malah loba tama bisa jadi meureun 10 meter ti urang 20 meter ti urang taktil ti urang aya tama sana aya bae taktil gitu dari bangunan eueuh justru pada bangunan pada harayang ngebangun makali aku masih bapak aing mah aku hayang-hayang ngabangun nah nu ngarubukeun masana tanu nu loba terjadi itu taktil ya padahal teh asup di tafsiran wasa fi kharabiha adalah bil hadam dirubuhkan atau taktil taktil itu membiarkan masjid terbengkalai Allah nu ngurus entah ngurus fisiknya atau ngurus manajemen ngurus kemakmuranana gitu maka dan ngurus masjid mah ngurus urusan fisiknya terus kemakmurannya tidak bisa digedekan fisiknya doang kemakmurannya tidak bisa makanya disebut lagi kan lain pengurus masjid dewan kemakmuran masjid dimakmurkan memang kudu difitahkan dimakmurkan ayeuna mah tadi teh di Cisereh gak ngabuadag jelema nu mampu ku sorangan nyeun masjid loba pakai duit sorangan nyeun masjid bisa loba tapi memakmurkan nggak bisa oleh sendirian itu bisa tapi kudu manajemen kudu bersatu aja kudu loba jelema itu bisa kesoranganan lalu coba berjamaah bisa sorangan itu bisa memakmurkan masjidnya diantara dengan berjamaah teh minimal 2 itu bisa nggak makmurkan masjid sorangan kudu babarengan lamun ngabangun loba nu bisa ngabangun masjid sorangan misalkan sorangan beneran gitu duitnya na tukangnya bisa loba lah aya nu kos itu bisa gitu jantung kudu megah ieu kurang bisa saya duit 10 juta bisa ingin masjid beli GRC seberapa lembar beli bajaringan beli semen pasir geus jieun tekadkeun jadikeun gua masjid jadi masjid urang nu nyieun urang ngaduitan urang nu bisa loba jelema kos kitu geus ngabangun mah tapi geus memakmurkan itu sulit kalau sendiri kudu bareng-bareng yang ngamakmurkeun mah maka disebut lagi ya nama lain pengurus lain iya lain kos nu sajen eta mah disebutna kemakmuran bahasa kemakmuran dan memang harus dimakmurkan itu jadi eusi gitu dipakai sesuai dengan naon kuduna masjidnya dipakai naon walahum fil akhirati adzabun azim dan jelema-jelema kos kitu di dunia ku Allah dihinakeun di akhirat dan menang azabun azim menang khizyun di dunia khizyun ya cek ulama ya khizyun teh lamun dina bahasa nahwu mah make isim nakirah teh tuduh kepada umum menunjukkan umum maksudna naon eta kehinaan yang sangat cek urang itu dahsyat gitu lah macam aya dina surat al-isra anu masyhur asra bi abil lailan Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya lailan malam itu malam enggak pakai alif lam enggak pakai al-lailu enggak tapi lailan alif laman tapi pakai tanwin itu menjadikan waktu malam nu dipakai isra sangat sebentar gitu tamun ieu maknana khizyun tun al khizyun teh kan kalau pakai alif lam berarti jangan ada tanwin kalau ada tanwin pasti enggak ada alif lamnya khizyun di dinya teh make bahasa khizyun tanwin dan make isim nakirah menandakan bahwa bagi orang nu seperti eta di dunia ge kalau hinana teh dahsyat dihinakeun maka ulah sembarangan loba lah buktina teu kudu dibejakeun
yang sudah benar-benar terjadi disebutkan dalam Al-Quran. Eta orang-orang kafir Mekah dibunuh, kalau tidak dibunuh ditawan jadi tawanan, kalau tidak dia dipaksa bayar upeti. Ulah gagabah geus di masjid. Tadi cek si Mas dia, gede cenah dosana sebab pahalana ge gede. Lamun mampu, lamun bener gede pahalana. Tapi lamun salah atau gede deui. Sesuatu yang nu gawe ge nu gajina gede, resikona gede kabeh ge. Eta manggung boga resiko gede atuh wayahna bae gaji seutik ge jeung resiko mung gede ieu. Tapi ra gawe gadonna es doang. Atuh gaji sabulan 3 juta geus cukup tage. Alhamdulillah. Cenah buret urang nya kudu begadang, ya teh gawe ge begadang ieu. Unggang-unggang aja begadang poe ge. Urusan masjid itu gede pahalana, tapi lamun salah disarua khizyun juga. Tidak menghalang-halangi, intinya mah umumnya menghalangi kebaikan. Orang menghalangi orang lain untuk berbuat baik ya, atau memanipulasi kebaikan itu supaya tidak dipakai oleh orang lain. Ya tak menangga khizyun ke, itu di dunia loh, jangan di akhirat. Di dunia kalau bisa beres khizyun ya tadi teh maksudnya kehinaan dari Allah yang sangat dahsyat, gede pohara. Jangan gede pohara gedena, tapi itu resikonya gede. Namun itu benar-benar mah. Orang bisa dan daek silahkan. Jaga jalan gede. Maka nu bisa mah kudu maju. Rata-rata loba nu daek maju tapi teu bisa, mata jadi acak-acakan ya gitu. Awalnya gitu, aya nu bener tapi teu daek maju. Ayeuna nu salah kan, nu maju. Di akhirat adzabun azim, siksa nu pohara, wa huwa annar, neraka deui. Jadi karena di dunia dihinakeun, di akhirat siksa atau bebenangan bagi orang-orang yang seperti itu. Disebutkan lagi bahwa ini lebih dolim gitu. Adalah orang yang mencegah orang untuk masuk masjid, ibadah di masjidnya, atau bahkan yang boga tujuan menghancurkan masjid atau membiarkan masjid terbengkalai. Zaman kos kitu kudu dilawan dengan naon bae supaya ulah kitu gitu maksudnya. Jangan kos kitu bakal di dunia dihinakeun, di akhirat bakal menang siksa anu pohara. Eta buktina sejarah mencatat Nebukadnezar baheula ngahancurkeun Yerusalem, Masjid Al-Aqsa. Paehna kunaon? Ku reungit. Reungit. Wabah reungit. Paeh. Atau tadi ya, Titus Flavianus. Menurut satu pendapat ya, Raja Romawi saat itu adalah itu. 3 tahun berikutnya dihancurkan kekuasaan. Hiji loba balai gitu, gunung meletus. Terus nyana sendiri dalam sejarahnya dibunuh oleh adiknya sendiri. Dia yang jadi raja. Ya, meskipun itu tidak ada langsung benang merah, maksudnya langsung nyambung linear gitu, tapi bisa jadi kan tidaknya. Allah nyeritakan kieu, orang menghancurkan Baitul Muqaddas, maka orang-orang Israel kuari misalkan punya niat menghancurkan Masjidil Aqsa, tentu baik, kayak malah ngeunah. Emang hirup ngeunah gitu perang terus. Enggak enak lah. Jadi sejarah sudah mencatat banyak lah. Sejarah yang masa lalu, atau orang sering nampak zaman-zaman kuari. Itu merupakan sejarah juga kan yang sudah berlalu kok dengan anyar-anyar kene. Jeung pepeling, panjenengan teh mikir sejarah teh diadakan supaya bisa dipakai ibarat pelajaran, jas merah gitu lin. Jangan sekali-kali merupakan sejarah. Sebagai bahan mikir, oh gitu atau gitu pasti lagi. Wa nazala lama ta'anal yahud wallahu a'lam. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ارشدنا واهدنا من الشر نفسنا اللهم اهدنا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه اللهم اهدنا الصراط المستقيم